Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa nahana 'anil ittiba'i hawa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Maha pinuji Allah Subhanahu wa taala anu mantena sapapaosna marintah ka urang sadaya pisan takwa sarta ngawagal ka urang sadaya tina turut tuntunna kana hawa nafsu. Para sepuh miwah para wargi sadaya jamaah Masjid Al-Kafah anu kusim kuring dipihormat, wabil khusus ka ketua cabang anu kalaresan dina danget nu ayeuna ngiring rawuh sareng pimpinan jamaah Gading Putih Kadua ieu. Alhamdulillah urang sadaya masih kene dipaparinan jatah umur ku Allah Subhanahu wa taala disarengan kali sehatna. Mudah-mudahan sisa jatah umur ku Allah dipaparinkeun ka urang sadaya urang tiasa dimanfaatkeun sesuai sareng kuduna, sarta mudah-mudahan urang sadaya saupamina dipenuh ku Allah Subhanahu wa taala aya dina husnul khatimah. Para sepuh miwah para wargi sadaya wabil khusus anu disepuh kusim kuring ieu jamaah, urang dina kasempetan tiap-tiap Kemis giliran simkuring ngalaksanakeun dersan nu aya patulapat tali sareng urusan-urusan ta'abudi. Urang sadaya diparentah ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngalaksanakeun ibadah ka mantena hatta ya'tiyal kal yakin. Dugika datangna kayakinan ka urang sadaya anu pana pada wargi sadaya parantos uninga al yakin dina eta ayat adalah al maut. Sarta penyakit deui urang sadaya dipaparingkeun ku Allah Subhanahu wa taala kawajiban pikeun ngajaga ngariksa kaislaman teh dugika ajal menjemput urang sadaya. Sakumaha anu ku Allah Subhanahu wa taala dipesankeun ka urang sadaya, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sebahagian ulama tafsir ngajentrekeun kana kandungan ayat eta hada amrun minallahi li ibadihil mu'minin. Ieu ayat teh ngarupakeun parentah ti Allah Subhanahu wa taala pikeun segenap jalma-jalma anu mukmin ayyataquhu haqqa taqwahu, supados aranjeunanana takwa ka Allah kalawan sabener-benerna takwa, wa ayyastamiru ala dzalika sarta teras istimror dina eta katakwaan, wa yasbutu alaihi tetep dina eta katakwaan, wa yastaqimu ilal mamati sarta wajib istiqomah dugika ajal menjemput urang sadaya. Naon pangna urang iwati iman diparentah tetep dina kaislaman dugika ajal maut, dugika ajal sumping ka urang sadaya. Naon alasanana? Margi Allah Subhanahu wa taala ngalahirkeun urang sadaya tos nyana kaislaman. Teu aya hiji oge jalmi anu lahir ka alam dunya nyana kakufuran. Sadayana lahir ka alam dunya tos aya dina kaislaman. Nu mawi kitu wajar tur pantes saupami Allah Subhanahu wa taala marentah ka urang sadaya eta Islam ulah dikantunkeun di alam dunia, tapi candak dugi ka menghadap ka Allah Subhanahu wa taala. Nu mawi kitu mudah-mudahan riungan urang sadaya ieu
leres-leres janten pangjaga pangriksa pangaping diri urang sadaya tina tisoledatna urang tina kaislaman kana kakufuran. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan urang sadaya ikawit lahir ka alam dunya dugi ka ajal menjemput urang sadaya urang tetap istiqomah dina kaislaman. Para sepuh mioh para wargi sadaya numawi kitu urang sadaya bade tiasa leresna kumaha dina Islam saupami urang teu diaping teu dijaring diri urang sadaya ku aturan Quran kali sunnah. Margi mung ajaran Al-Quran kali as-sunnah satu-satunya ilmu anu dipastikeun ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sarta Al-Quran kali as-sunnah bakal maparing jaminan salametna para pemeluk agama Islam dunia kali akhirat. Naon iwati iman anu teu diatur ku Islam? Dikawit urang bade tuang bade ngaleut lebet ka masjid keluar di masjid bahkan lebet ka WC sekalipun urang sadaya terus dituntun ku aturan Islam. Bahkan dina nalika urang sadaya nuju ngalaksanakeun hajat di zaman ngaluarkeun kotoran ti payun kalih ti pengker teu kaluar tina zikir ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga Rasul maparing tuntunan ka urang sadaya dina nalika urang ngaluarkeun kotoran di bagian payun kalih di bagian pengker ucapan alhamdulillahilladzi adzaqani ladzatahu wa abqa fiyya quwwatahu wa dafa'a anni adahu. Ajaran mana anu maparingkeun didikan samodel kitu? Alhamdulillahilladzi sadayana puji kagungan Allah anu adzaqani ladzatahu parantos maparingkeun nikmat kalih lezatna tuangeun kalih leueuteuh nu dituang nu dileueut ku urang wa abqa fiyya wa tahu sarta Allah anu parantos nyimpen setiap protein nu aya dina diri abdi wa dafa'a anni adahu sarta Allah anu parantos ngaluarkeun setiap kokotorna. Bade teu kumaha nikmatna urang diatur ku Islam. Bujeng mah iwatiman teu kaluar hampasna teu kaluar anginna we iwatiman sabaraha artos nu kedah kaluar. Kumaha iwatiman teu raosna salira urang sadaya saupami ku Allah ditahan dina badan urang. Bujeng mah iwatiman teu miceun, bujeng mah teu kahampangan ditahan we iwatiman ku Allah teu apos we iwatiman entong saminggu sadinten sawengi we iwatiman teu kahampangan teu kahamposan insyaallah iwatiman bakal jadi mamala kamu urang sadaya tapi jama seueur anu teu tasbih iwatiman kana kakawasan Allah Subhanahu wa taala eta. Lamun urang sadaya nitenan iwati iman rahimakumullah lembaga pendidikan tiap tahunna iwati iman sabarah ribu ngaluarkeun lulusan dimulai SD, SMP, SMA, perguruan tinggi, S1, S2 sampai doktor per tahunna sabarah ribu iwati iman ngaluarkeun lulusan. Moal pati-pati lulus angin iwati iman eta jalma geus ngamili kapin di Indonesia teh iwatiman teu susah neangan jalma pinter mah. Anu susah neangan naon? Nu susah teh iwatiman neangan jalma nu bener. Nu pinter mah iwatiman renyut ngan neangan iwatiman anu bener rada hese di Indonesia.
minterkeun jalma bener iwat iman muasa sulit ngabenerkeun jalma nu pinter. Minterkeun jalma nu bener iwat iman muasa sulit ngabenerkeun jalma nu pinter. Jama-jama iwat iman nu korupsi di Indonesia jama bodoh jama pinter. Jama pinter. Ari pangna korupsi? Ari pangna korupsi? Itu bener eta. Jadi iwat iman rahimahullah pangna korupsi itu bener. Dalam bener mah muawani. Sabab tanggung jawabna dunia jeung akhirat. Nu mawi kitu urang sadaya mudah-mudahan ulah kalebet jama anu pinter kabalinger cek bahasa urang. Pak Ketua Cabang tahu nggak kabalinger? Insya Allah bila mana urang sadaya ittiba kana Al-Quran kali as-sunnah, bila mana tumiba iwat iman rahimakumullah sareng kasalahan, bakal segera istighfar, bakal segera sadar moal katalanjuran. Sifat saha ari salah? Sifat urang manusia. Ku Allah terus dipaparinkeun dua sifat ka manusia, naon? Salah jeung poho. Moal tiasa lepas ti urang sadaya nu ngaran jalma salah jeung poho. Sabab Allah tos ngayugakeun urang kalebet mahalul khotowanis ya. Tapi sasae-saena jalma anu berbuat salah atta itu jalma anu sempat tobat sateu acan ajal menjemput. Nu mawi kitu urang sadaya mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dipunut dina kaayaan husnul khotimah, nuju sae jeung keluarga, nuju sae jeung tatangga, terlebih-lebih nuju sae sareng Allah Subhanahu wa taala. Da kanggo urang mah iwat iman nikmat hirup di alam dunya saupami seuk aya dina kasayan munggu Allah kanggo urang. Sarta urang iwat iman moal gimir dicabut umur lamun seuk aya dina kasayan munggu Allah kanggo urang sadaya. Iwat iman rahimakumullah upangemot cekaplah mukadimah masyakit. Intina riungan urang pikeun ngalalempeng jarum hate dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Bade lempeng kumaha lamun teu nganggo dasar ilmu. Ilmu mana nu bakal bisa ngalalempeng amal ibadah urang? Ilmu ti Allah Al-Qur'an kali ilmu ti Rasul As-Sunnah. Berjuang sakuat tenaga hayang merenahkeun ibadah urang sesuai jeung tuntunan Al-Qur'an kali As-Sunnah, sok sanajan pada kenyataanana bangga geuningan hoyong merenahkeun ibadah sesuai jeung tuntunan Quran kali Sunnah. Tidak semudah membalikan telapak tangan. Urang lanjutkeun hanca pembahasan anu kakantun dina giliran simkuring kapungker. Nuju ngabahas naon Bu? Pak? Nuju ngabahas bab nipas head kali istihadah.
dina hanca nu ayeuna urang jelaskeun simkuring mah derma mang macakeun hasil kajian para ulama khususnya di Jamiah Persatuan Islam. Apa saja yang diharamkan bagi yang haid dan yang nifas. Banyak perkara-perkara yang diharamkan bagi yang haid dan yang nifas. Di antaranya kahiji nu haid kali nuju nifas teu kengeng salat sarta teu kengeng saum. Sakumaha pidawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu diriwayatkeun ku Imam Al-Bukhari nu katampi ti Abu Sa'id Al-Khudri. Wa an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaisa idza hadat lam tusolli wa lam tasum. Bukankah wanita itu jika datang haid tidak boleh salat dan tidak boleh saum? Ku hadis ieu janten dasar amalkeun urang sadaya bahwa ibu-ibu anu nuju haid kali nifas haram salat, haram saum. 2. Tidak boleh bercampur dengan suami. Sebagaimana dinyatakan dalam Al-Qur'an, fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatqun. Al-Baqarah ayat 222. Jauhilah istri-istri dina hartos tidak boleh bersetubuh di saat haid dan janganlah kamu mendekatinya sampai mereka bersuci. Wayahna Pak sing sabar. Garwa nuju men entong waka kuruyap karaya. Bilih tumiba kanu diharamkeun. Haram hukumna istri anu nuju haid kali nifas disetubuhi ku suamina. Wayahna ibu dina saat kitu sedikit inovatif painten kanggo suami. Itu kedah dijelaskan ya Bu. Haram sote Bu bersetubuh. Saupami kama istri menghadapi caroge nya benten ari usia-usia tos 50 ka itu mah tos tidak ada gairah yang perlu dibahas, tapi meureun keur nu oleh panganten. Nah, maka istri-istri ini harus bisa paham dengan keinginan suami
tetapi tetap harus menjauhi apa yang diharamkan Allah. Ketiga, istri kalih anu nuju head kalih nuju nipas tidak boleh tawaf. Jantan upami ibu kalau rasa nuju head pas ngalaksanakeun ibadah haji atanapi ibadah umroh, pas bade tawaf kudung head, maka tidak boleh melakukan tawaf. Kumaha amalan-amalan anu sanesna salami eta ibadah haji? Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Siti Aisyah, if ali ma yaf'alul hajju ghairu alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Tak lakukanlah olehmu apa yang dilakukan oleh yang haji, kecuali tawaf di Baitullah sampai kamu bersuci. Janten ku dalil ieu teu kengeng soteh tawaf di Baitullah. Anapun amalan-amalan anu sanesna dina nuju ngalaksanakeun ibadah haji, lakukan sesuai anu dilakukeun ku jamaah kajaba tawaf. Empat, istri yang sedang haid tidak boleh ditalak. Kade pada di istri yang sedang haid itu haram ditalak. Hal ini berdasarkan firman Allah, ya ayuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Hai Nabi, apabila kamu menceraikan istri-istrimu, maka hendaklah kamu ceraikan mereka pada waktu mereka dapat menghadapi iddahnya yang wajar. Maksudnya hendaklah istri-istri itu ditalak di waktu suci sebelum dicampuri. Hal ini menunjukkan bahwa istri tidak boleh ditalak pada masa haid. Jantan ibu upami setia mah pas bebersih bu sabada haid taros caroge kak bilih nalak bade nalak abdi mengpeng nuju suci. Ditinggal teh Iwatiman rahimahullah mana tos head kalau katingana beuki mencra ditawisan kitu teh boro-boro Iwatiman. Naon margina? Margi bila mana si istri eta Iwatiman rahimahullah ditalak dina nalika nuju suci, berarti Iwatiman iddahnya tinggal menghitung 2 kali lagi. Tapi di nalika tos dicampuri, nah
wayahna ibu kedah nguningakeun boh pilih bibit eta janten sarta si caroge mesti mengakui bahwa setelah istrinya suci telah menaruh bibit tersebut. Janten tekengeng ka para suami nalak istri nuju head. Kalimat istri-istri anu nuju head teu kengeng linggih di masjid. Hal ieu dumasar kana pidawa Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara. Ingat jama-jama nu ariman koma aranjeun ulah waka deket-deket kana salat dina kayan aranjeun mabok. Hatta ta'lamu ma taquluna sehingga aranjeun apal kana naon ku aranjeun dibaca diucapkeun. Wala junuban jeung konya kitu deui kanu nuju junub teu kengeng linggih di masjid illa abirik sabilin kecuali kadar berlalu saja. Ayat ini menunjukkan bahwa yang junub termasuk yang haid tidak boleh tinggal di masjid kecuali hanya sekedar lewat saja. Janten ibu bapak anu nuju junub tuh bade ibu nuju haid atanapi nifas atanapi bapak sabada sapatemon hubungan suami istri diharamkeun linggih di masjid kecuali sekedar lewat. Pamita mah ibu-ibu aya canakeun saur si bapak teh pangyanakeun kunci ka kantun di masjid ibu nuju haid kengeng sekedar lewat. Atanapi aya canakeun di masjid sekedar lewat mah teu diwagel nu diwagel teh linggih di masjid. Kumaha upami teh ibu-ibu ngiring bebersih di masjid. Kumaha tah numutkeun ibu-ibu lebih kana linggih atanapi lewat sasapu atanapi ngepel di masjid. Coba numutkeun paham ibu-ibu lebih kana linggih atanapi lewat linggih bu lami bebersih di masjid teh. Sim kuring mah lebih cenderung tinggal di masjid margi lami benten sareng lewat mah itu ari di masjid ngepel sasapu itu iwatiman mungkin memakan waktu seperempat atau setengah jam atau mungkin masjid besar mah sampai berjam-jam. Hartosna linggih nu mawi kitu atuh kumaha ibu-ibu canak bagian halamanana anu nuju haid anu nuju junub keun abdi mah bagian halamanana tuh bapak kali ibu anu nuju suci di bagian lemetna. Demikian juga dalam satu hadis dinyatakan an Aisyah radhiyallahu anha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni la uhillul masjida li haidin wala junubin. Kata Rasul, aku tidak menghalalkan masjid bagi yang haid dan yang junub. Bayahna ibu-ibu di bagian terasna
heula upami nuju junub. Numawi kapanitia pembangunan masjid kedah jelas tuh. Ieu teh teras atanapi kalebet masjid. Upami teras hartosna halal. Nu nuju junub linggih di eta tempat. Sarta teu aya syariat tahiyatul masjid di eta tempat. Tapi upami seur panitia masjid teh kalebet masjid ieu mah maka teu kenging nu junub linggih di eta teras sarta aya syariat tahiyatul masjid. Namun di urang mah pan hukum berlakuna naon? Teras mah teras we nya. Dina hartos kenging nuju head linggih di eta tempat sarta teu aya syariat tahiyatul masjid di dinya. Margi teu aya tahiyatul emper teu aya. Taeta nu diharamkeun ka nu head 5. Salajengna, bolehkah perempuan yang haid membaca Al-Quran? Ada ulama yang berpendapat bahwa yang haid tidak boleh membaca Al-Quran, mengingat ada hadis qala Ibnu Umar qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqra'ul junubu walal haidu Al-Qur'ana. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa Ibnu Majah. Dengan sumber Nailul Autor juz 1 266. Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang junub dan orang yang haid tidak boleh membaca Al-Qur'an. Tuh dalilna ngampa. Cuma sayang dalam sanad hadis ini ada rawi yang bernama Ismail bin Iyash, dia itu dhaif. Oleh karena itu hadis ini tidak bisa dijadikan hujjah untuk diamalkan. Kemudian ada riwayat Innabna Abbasin lam yara bil qiraati lil junubi ba'san. Rawahu Al-Bukhari. Bahwa Ibnu Abbas tidak menganggap apa-apa, artinya boleh yang junub membaca Al-Qur'an. Wasoha an Umar annahu kana yaqra'u ayyaqra al-Qur'ana wa huwa junubun. Dan ada riwayat yang sahih dari Umar bahwa ia menganggap makruh bagi yang junub untuk membaca Al-Qur'an. Janten sebatas dugi ka makruh, henteu dugi ka haram. Kamu nunuju head maca Al-Quran. Dengan keterangan di atas dapat disimpulkan bahwa yang haid pun boleh membaca Al-Quran. Mengingat satu hadis yang melarang yang haid membaca Al-Quran, hadisnya dhaif. Imam Ahmad sendiri menilai batil. 3. Ibnu Abbas menganggap tidak apa-apa yang junub membaca Al-Quran. Dan sahabat Umar sendiri menganggapnya makruh. Maka ibu-ibu pada tuang kumaha? Maka maca bismillah, bismillah ayat Al-Quran. Maca bismillah dina nalika bade tuang bade leueut disyariatkeun ku Rasul. Keur ngabuktoskeun iwati iman rahimakumullah bahwa bagi istri yang haid ataupun yang lagi junub tidak diharamkan membaca ayat Al-Qur'an. Kalaupun kita tidak membaca Al-Qur'an hanya sebatas makruh. Paham?
Bolehkah seorang suami mencampuri istrinya yang telah habis haid tetapi belum mandi? Subhanallah wa timan. Nikmat urang hirup make tuntunan ilmu. Siga perkaraan enteng tapi lamun urang digarap teu mustahil tumiba kanu diharap. Bolehkah seorang suami mencampuri istri yang telah habis haid tetapi belum mandi? Tos beres haid nama ngan teu acan iba, teu acan bebersih. Kenging teu. Suami upama teh mah maksa tuh mencampuri istrinya. Walaranana ada ulama yang berpendapat bahwa suami boleh mencampuri istrinya yang telah habis haidnya sebelum ia mandi dengan landasan wala taqrabuhunna hatta yatqurna, dan janganlah kamu mendekatinya sampai mereka bersuci. Jadi tangtos ulama ieu berpendapat bahwa suci teh haidna. Kalau kita perhatikan redaksinya hatta yadkurna, fa'il atau subjek dalam kalimat tersebut adalah sampai mereka bersuci. Berarti orangnya, bukan headnya. Berbeda dengan ungkapan hatta yakuro, sampai suci dari headnya. Ini kalimatnya hatta yakurna, berarti sampai suci orangnya dari junubnya. Dengan demikian perempuan yang habis headnya tetapi belum mandi belum dapat dicampuri oleh suaminya. Kade Pak Mustafa bios bu datos diren headna enggak kurang jurung-jurung sina iba si bapak aya tega tiris ya teh bios bu da ibadah. Subhanallah. Tuh teu mustahil umat Islam anu jarang ngaji hanya berpendapat sampai bersih head sekalipun belum mandi derwe gitu digauli tetap belum boleh dicampuri sebelum dia jinabat. Hatta yakurna ieu balikna kajalmina sanes kana hedna. Pami hatta yakuro mah kana hedna, ieu hatta yakurna hartosna ka istrina kajalmina. Cing kinten-kinten upami teu ngaos biasa mah buleuneng we potongan bapak satar biji ti kolong. Adakah kifarat bagi seorang suami yang mencampuri istrinya yang masih haid? Dalam suatu hadis dinyatakan sebagai berikut. Wa an Ibnu Abbasin, hadis diterima dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. An Rasulillah SAW, diterima dari Rasulullah SAW. Billadhi ya'ti imra'atahu wa hiya haidun, tentang orang yang mencampuri istrinya sedang ia haid. Qala yatasaddaqu bidinarin au binisfi bidinarin,
Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, hendaklah ia bersedekah 1 dinar atau setengah dinar. Ini riwayat Imam yang 5. Nacas sana saurna ku hadis ieu mah. Menurut Imam Asy-Syafi'i, andai hadis ini kuat, pasti kami berpegang dengan hadis ini. Saupami ya hadis sahih. Saur Imam Syafi'i, pasti saya berpegang dengan hadis ini. Menurut Al-Hafidz Ibnu Hajar, al-ittirabu fi isnadi hadal hadisi wa matnihi kathirun jiddan. Kemudhariban dalam sanad dan matan hadis ini banyak sekali. Dina hartos hadis ieu teu tiasa dianggap hujjah bagi suami yang mencampuri istrinya lagi harus kifarat dengan 1 dinar atau setengah dinar. Dengan demikian maka hadis tersebut lemah, tidak dapat dijadikan hujjah. Berarti tidak usah bayar kifarat, tetapi berdosa suami mencampuri istri di saat haid. Numawi kitu ibu tong dipasikeun Bu, daripada ibu kedah lebet ka neraka gitu dengan sebab melanggar apa yang dilarang dalam Al-Qur'an. Tadi wala taqrabu hunna. Iwat iman rahimakumullah. Jelas sekali bahwa mencampuri istri yang sedang haid haram hukumnya dan dosa bila mana kita melakukannya, dan tidak ada tuntutan kifarat. Adapun tadi yang menyatakan adanya kifarat, hadisnya dhaif. Selanjutnya, apa saja yang diperbolehkan bagi suami terhadap istrinya yang sedang haid? Dalam hal ini ada hadis yang menyatakan wa an Anasin radhiyallahu anhu annal yahuda kanu idza hadatil mar'atu lam yu'akkiluha faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam isna'u kulla syai'in illa nikaha. Rawahu Muslim. Bahwa orang Yahudi jika ada seorang perempuan di antara mereka haid, mereka tidak mengajaknya makan bersama. Tuh Pak Ketua Cabang gitu, istri yang sedang haid itu sampai-sampai teu bisa makan ngariung jeung kulawarga teu meunang. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kerjakanlah segala sesuatu kecuali nikah. Jadi istri yang sedang haid boleh melayani suaminya, makannya, minumnya, tidurnya, bercengkramaknya, silahkan layani, kecuali satu, haram bercampur. Haram bercampur. Paham? Pilih ibu-ibu, bapak-bapak kapangaruhan usikap Yahudi. Yahudi mah lamun istri nuju hente tidak boleh lain ngan unggul hubungan suami istri, makan pun tidak mau bersama. Bulan
Rawatnya capek terus. Tuh, Pak Dedi, rawas teu capek teu ngurus. Jantan istri anu nuju head, silahkan layani suami sapuratina. Paham Pak Ketua Cabang sapuratina? Tanyain aja kepada Pak Opik tuh. Di sini payah juga. Segala sesuatunya silahkan layani sebaik mungkin, illa nikaha, kecuali hubungan suami istri. Pamina caroge urang teh mulis di panyabaan, kabayang tos mangbulan-bulan sumping ka bumi kalersan garwa nuju hem. Bolehkah dia memeluknya? Bolehkah dia menciumnya? Boleh, tidak diharamkan kecuali mencampurinya. Kumaha atuh sasonoanana tadi sausin kuring. Sedikit inovatif aja Ibu. Lakukan apa yang bisa kita lakukan untuk kepuasan suami kita, hanya tidak boleh dengan satu tempat itu. Tos terkena dijelaskan. Terkena dijelaskan. Lakukan untuk kepuasan suami kita ketika bertemu dengan istrinya, terlebih-lebih yang sudah lama tidak ketemu karena kerja. Jangan diabaikan. Cuma tidak boleh dalam satu tempat itu. Selanjutnya, mestikah perempuan yang mau melahirkan melaksanakan salat padahal sudah banyak cairan yang keluar? Tuh, kumaha ieu? Kamu istri anu bade ngalahirkeun, cairan sudah banyak keluar, bahkan ada darah yang keluar. Tuh. Pas waktu-waktu sholat itu dia lewati, apakah dia masih tetap boleh melakukan sholat atau sudah harus meninggalkan sholat? Selama belum melahirkan, maka perempuan tetap wajib salat walaupun sudah banyak cairan yang keluar, tetapi tidak mesti mandi. Dan cukup dengan wudu saja. Kumaha atuh eta cairanana? Seueur pembalut ayeuna mah tos modern. Seueur pembalut tos modern. Jantan ibu-ibu rileks aja. Ditakdirkeun cairan tos seueur, bahkan ada darah yang keluar, tetap sholat dilaksanakan dan tak usah jinabat. Cukup wudu saja. Yang dilarang melaksanakan salat itu ialah perempuan yang nifas, yaitu setelah melahirkan. Paham Bu? Teu mustahil saupami urang teu ngadres nembe ge kaluaran cairan, teu acan ngalahirkeun, pedah tos aya kaluar darah, tos nyetop sholat. Belum ada larangan sholat bagi istri-istri yang sudah mengeluarkan cairan dikala sebelum melahirkan. Tetap salat dan saumnya berjalan. Tapi setelah dia melahirkan, baru dia diharamkan salat dan saum.
Paham Pak Ketua Cabang? Sip. Ibu gaduh kewajiban nyolehkeun putra, Bu. Tapi caroge gaduh kewajiban nyolehkeun ibu. Rek bisa soleh kumaha budak-budak urang lamun seginungna nu bakal nyolehkeun teu disolehkeun ku suamina. Jadi istri gaduh tanggal waler nyolehkeun pala putra, da suami mah can karuan apaleun. Budak jeung saha gaulna, naon diuapkeunana, naon anu sok ditempokna gitu. Maka suami punya kewajiban mensolehkan istrinya. Tak perlu paham suami istri kepada aturan agama. Selanjutnya, mestikah mandi karena melahirkan? Diwajibkan wudhu dan mandi itu jika mau melaksanakan sholat. Adapun setelah melahirkan tidak ada ketentuan harus mandi karena salatnya pun tidak wajib bagi perempuan yang sedang dalam keadaan nifas. Enten ibu-ibu sabada ngalahirkeun bade ibak mangga Bu, bade henteu oge teu janten wagelan gitu. Janten nu dimaksa di dieu mandi di dieu mah maksana aya teu syariat gitu sabada ngalahirkeun junub jinabat henteu. Margi ibak kali wudu disyariatkeun teh kanu bade salat. Ibu kali bapak sabada hubungan suami istri deur arariba ai salat henteu. Diwajibkeun soteh mandi kanu rek salat. Tuh. Ngan ai kanu moal salat mah teu kudu wajib mandi sagala. Ngan sigana era we ku entong. Era ku entong meureunna. Nya entong tos hubungan do kacaprak-kacaprak kana cai. Aya jama tuh. Mesti paham urang. Jadi aya teh diwajibkeun mandi keur anu rek ibadah salat. An eta cenah gitu. Teu rek salat mararani eta meureun nyunah entong gue gitu. Paham Bu? Janten upami ngalahirkeun teu kedah ibak, maksudna ibak junub, ibak jinabah. Selanjutnya, salajengna. Bagaimana kalau kurang dari 40 hari setelah melahirkan sudah berhenti keluar darahnya? Wajibkah ia salat? Sawatara keayaan istri-istri zaman Rasul saurna nifas teh sampai 40 hari. Tak diurang dengan para suami upami garwana ngalahirkeun garancang meser supermi sadus tiap hari dihitung 1 2 pas supermi BA 40 hari. Pengalaman waleranana ukuran waktu 40 hari bukan satu ketentuan syar'i, tetapi kebiasaan perempuan dalam menjalani masa nifasnya. Andai kurang dari 40 hari sudah berhenti darah nifasnya,
maka ia harus segera mandi dan wajib melaksanakan sholat. Dalam suatu hadis dinyatakan, faida akbalat haidatuki pada isolata wa ida adbarot pagsili an idama summa soli. Apabila haidmu datang, tinggalkanlah salat, dan apabila ia berhenti, maka bersihkanlah dirimu dari darah itu, mandi lalu salatlah. Dinten ibu teu kedah ngantos dugi ka 40 dinten. Tos leres-leres stop mah Bu, atos we langsung bebersih. Bolehkah seorang perempuan menangguhkan masa haidnya dengan memakan obat agar dapat melaksanakan tawaf? Tuh, masalah juga nih bagi perempuan yang sedang melaksanakan ibadah haji pas mau tawaf. Aduh, supados gitu, henteu kaganggu ku haid, minum obat agar menangguhkan masa haid. Kayaknya itu paupik eta bilangnya ditaruh ku garwa. Haid itu bukan satu keharusan syar'i, tetapi kebiasaan setiap perempuan. Andai seorang perempuan berusaha untuk menahan dulu masa haidnya dengan memakan obat agar dapat melakukan tawaf pada hari-hari tertentu, maka boleh-boleh saja selama tidak membahayakan dirinya, dan tentu saja harus dengan nasihat atau saran dari dokter. Naon margina Bu? Margi panyawat kan eta. Panyawat. Tos kitu we qadarullah. Secara rutinitas waktuna kena keluar. Margi itu mah darah bangke. Coba lamun kurang dikeluarkeun tiap bulan kedah ka dokter. Wah, sabaraha biaya anu kedah keluar. Matak iwati iman rahimakumullah kacida pisan deung teuingeunana lamun jalma iwati mah teu daek ibadah ka pangeran. Teu sadar gitu. Nah, jadi secara hukum tidak apa-apa, boleh-boleh saja. Sekira tidak menjadi madorot bagi dirinya, dan tentu harus melalui saran dari dokter. Sama halnya seperti buang air, bukan merupakan satu keharusan. Apakah harus 1 kali atau 2 kali dalam sehari? Andai bisa diusahakan untuk dapat ditangguhkan, tentu boleh-boleh saja. Itu pun selama tidak mengganggu kesehatan. So, kaopi hoyong kehampangan dina mobil, tahan bujeng masa poe. Tuh. Pas macet. Hati-hati, bahaya di depan itu mengancam. Bahaya di depan mengancam. Tapi urang hoyong buang air besar, ditahan. Hati-hati, membahayakan kesehatan. Janten wah gitu panginten dina saat waktu nama atos we sina bebas keluar. Anapun tawaf tadi boleh dilakukan setelah suci gitu. Dan kalaupun gitu kita memaksa untuk menahan, silahkan, asal tidak membahayakan bagi diri kita dan atas saran dokter yang tahu dengan kesehatan. Paham Bu? Janten ibu pilih lebar hen tawaf kudu mah hayang babarengan we jeung batur gitu. Sedengkeun hitungan teh pas pelaksanaan tawaf kudu teh ieu pasti waktu head. Aduh, atos we dietang ibu langsung konsul ka dokter, minta obat penahan. Sekira tidak membahayakan untuk kesehatan ibu, sah-sah wae Bu, boleh-boleh wae, teu diharamkeun.
Harus Bu. Wilujeng tawaf Bu. Dinuakeun. Pas nuju tawaf henteu, pas nuju head. Ngan upami tam ditakdirkeun pas waktu tawaf teh da ibu mah paham. Aduh, pas waktu head tuh. Tapi ibu hoyong ngiring, silahkan konsul dengan dokter untuk menahan masa head agar ditangguhkan. Kengeng teu boleh saja. Mari head bukan aturan yang diatur oleh syar'i keluarnya. Eta matos rutinitas we secara sunnatullah. Pamengnya urang tamatkeun. Bolehkah yang sedang haid melakukan tawaf ifadah karena harus segera pulang sesuai jadwal kepulangan ke negaranya? Nih bermasalah deh Bobi. Aduh, angkat tadi anu nuju haid teu kengeng tawaf kudum mah masih mending ditangguhkeun ge aya keneh wak tos ari ieu tawaf ifadah. Dituntut dengan jadwal kepulangan. Nya urang kudu ninggalkeun anjeun. Kumaha tah Bobi? Upami permasalahan eta. Pada dasarnya yang haid tidak boleh tawaf di Baitullah. Hal ini berdasarkan hadis Nabi, if ali mayab alul hajju ghairu alla tatufi bil bait hatta tadhuri anu tadi. Muttafaq alaih. Lakukanlah olehmu apa yang dilakukan oleh yang haji kecuali tawaf di Baitullah sampai bersuci. Kumaha tawaf ifadah? Tidak tawaf ifadah tidak sah hajinya karena tawaf ifadah merupakan rukun haji. Bermasalah oge nya kanggo istri-istri anu nuju haid pas bade tawaf ifadah. Menunggu bersih haid harus melaksanakan tawaf tidak mungkin karena sudah harus pulang sesuai jadwal kepulangan. Kumaha atuh? Ngantunkeun tawaf teu sah hajina. Ngalaksanakeun tawaf dilarang wa Allah sabab gerhen. Waduh, kumaha Bu? Si buah si malakama dimakan mati ayah, tidak dimakan mati ibu. Tuh tawaf nuju haid, teu tawaf haji teu sah. Bermasalah juga. Untung kita punya para ulama yang memberikan pencerahan kepada kita. Hal ini seperti yang dialami oleh jamaah ONH Plus. Kadang tanggal 14 atau 15 Zulhijjah sudah harus pulang. So kumaha? Teu mustahil ibu-ibu nak dina kaping eta pas nuju langsung melaksanakan tawaf ifadah ya dalam keadaan haid. Kondisi seperti ini adalah kondisi darurat. Jantan lebet kana ranah madorot. Ia menghadapi problem yang serba salah. Dalam hal ini Imam Ibnul Qayyim memberikan pilihan, yaitu tatufu bil baiti wal halatu hadihi wa takunu hadihi daruratun muqtadiyatun liduhulil masjidi ma'al haidi wat tawafu ma'ahu wa laisa fi hada ma yukhalifu qawaidas syariati
bal yuwafiquha kama taqaddam. Hendaklah yang head tawaf di Baitullah dalam keadaan seperti ini. Hartosna dina kayan head. Dan ia adalah situasi darurat yang terpaksa masuk masjid dalam keadaan head dan melaksanakan tawaf. Dan ini tidak menyalahi kaidah-kaidah syar'i, bahkan cocok dengan kaidah-kaidah syar'i sebagaimana yang telah dijelaskan di muka. Jantan di dalam kondisi madorot urang dikengengkeun ngalakukeun nu diharapkeun. Ad-daruratu tubihul mahdurah. Jantan Ibnu Qayyim memandang tidak menyalahi syar'i melakukan hal seperti itu dalam situasi kondisi madorot. Demikian fatwa Ibnu Qayyim, dan hal ini dapat dianalogikan dengan seorang istri yang haid jika ditinggal oleh suaminya di maktab sendirian, khawatir akan keamanannya. Demikian juga kalau ditinggal sendirian di luar masjid dalam keadaan seperti ini, maka seorang perempuan yang haid boleh ikut suami masuk masjid demi menjaga keamanannya. Janten Pak Opik upamina dikantunkeun garwa di maktab nyalira, aduh rawan seueur kasus-kasus dicanak upami teh mah disimpan di luar masjid. Ini pun juga sama, rawan takut banyak kasus-kasus diculik. Angot garwa urang keur wujudna mencra. Si Arab itu matanya ke istri-istri Indonesia itu wah galak gitu. Nu mawi aya aturan upami urang bade naik taksi, urang heula kang payuna sampai garwa. Jangan sekali-kali istri urang dilebetkeun ti payun. Ini banyak kasus. Istri tos linggih dilebet suami di luar kene langsung dicanak kabur. Tuh. Jadi sifat-sifat jahiliyahnya itu masih banyak. Supir-supir Arab itu. Dina nalika lungsur istri urang heula payunkeun, urang ti pengker. Jangan sekali-kali urang ti payun istri dilebetkeun. Nah itu banyak kasus. Tuh. Panu sareng simkuring ge harita aya kasus. Istrina anu dicanak kabur ku supir taksi. Naudzubillah min dzalik. Noi janten pelajaran kanggo Pak Opik pilih. Upam bade naik taksi Pak Opik ti payun. Garwa di pengker. Upami lungsur garwa heula sunat ti payun lungsur urang ti pengker. Mati-mati aya nu nyulik ge Pak Opik mah tenang. Janten Bu kasimpulanana tawaf ifadah upami dikantungkeun muasah hajina. Kondisi upami ibu menuju haid maka boleh melakukan tawaf dalam kondisi madorot hukumna. Rileksnya Bu, alhamdulillah Bu. Selesailah sudah bab seputar nifas, haid dan istihadah. Jantan ibu rileks we upami nuju istihadah teh ngan emut masa-masa haid na kade. Sarta ibu anu langkung kuninga mana darah istihadah kali mana darah haid. Sarta sing emut naon wae nu diharamkeun
nalika ibu nuju head boh pilih caroge urah korek gancang tepat pasihan bebenyokeun kudu sanes biarlah itu keinginan dia tetap tersalurkan tetapi tidak di ranah yang diharapkan. Insyaallah bab seputar head nipas kali istihadah secara garis agengna rengsek pembahasan nusalajengna urang ngabahas seputar masalah masjid. Insyaallah tunggu aja jam tayangnya. Nularasna mutlak di Allah kali ti Rasul bili aya lepat jin kaliru eta mah tina kalepatan kali kaliruan simkuring tawakul hapuntenan. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakallahu khairan katsiran kepada Ustaz yang telah menyampaikan tausiahnya yang mana begitu jelas dan begitu tracknya. Mudah-mudahan ini bisa menjadi amal soleh dan ilmu yang bermanfaat buat kita semua. Bapak-bapak, ibu-ibu, barangkali ada yang mau ditanyakan, silakan. Mumpung Pak Ustaz masih ada di sini. Kayaknya tidak ada. Saya langsung tutup saja. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.